Jack, Jack. Hei. Lain, hei, pamarentah, hayangna naonnya? Teu ingat tunel. Geus puguh, rayat teh susah kabina-bina. BBM ditaekeun geura. Puguh we efekna tingali geura, busung lapar di mana-mana, nepi ka hayang udud ge hese pisan. Meungeus-meungeus tong make malapah gedang sagala. Hayang udud mah ngomong we make mawa-mawa pamarentah jeung BBM sagala. Heuh atuh. Cik, aya sambatan mah atuh. Yeuh. Korekna atuh sekalian. Mane mau ngapoe ngan modal kenyot we jeung paru-paru. Rek kira hameulina, hayang udud we mawa pamarentah geura jeung BBM. Ah, liur. Dari Telkomsel.